wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Tian di channel Sukadoma Official. Mohon maaf baru ngonten lagi karena ada halangan beberapa bulan ke belakang. Kali ini saya berada di Padepokan MDH yang berada di Balai Endah. Kita grebek domba-domba yang ada di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sata acana perkenalkan heula. Perkenalkan nama abdi Mama Dapa, pemilik Padepokan MDH. Oh, gitu. Ieu teh kandang MDH teh di mana tempatna ieu teh kandangna teh? Manggahang. Pami Manggahang teh di mana? Mun Desa Manggahang, Kecamatan Balai Endah, Kabupaten Bandung. Oh, Manggahang teh desa. Mohon. Padepokan MDH nya. Tah seueur nu naroskeun ka abdi teh. MDH teh naon cenah? MDH teh manuk, doma, hayam. Oh, janten keluar gitu teh ngingu manuk, doma, hayam. Oh, salain ti doma teh. Aya manuk, aya hayam. Oh, gitu. Manuk doma hayamnya. Tah panginten abi tujuan ka dieu teh meureun panginten hoyong terang gitu. Doma-doma nu aya di Padepokan MDH teh. Di mana wae gitu saha wae. Sareng terkenal gitu di para pamilon bahwa domba-domba Padepokan MDH teh tararik cenanya. Sok paraehan wae cenah kitu. Tah ayeuna kenalkeun hiji-hiji nami domba kitu nya. Mulai itu mana? Tadi ya, itu paling dia, Rawas mah. Tah, mulai itu dia. Iya teh, namina saha ieu? Namina Purnama. Purnama. Asal usul nami ieu teh di mana gitu kan? Kan tukang domba mah nya nganamian domba teh teu sagawayahnya. Nya. Asal usulna di mana ieu teh? Nami Purnama teh. Ngasal. Eh, mana gitu pas lahir teh pas bulan purnama. Oh, itu. Kenapa kapungkur kantos gaduh doma lamina purnama. Oh, iya. Jantan hoyong cikin kapungkur, iya. Itu tos di aban, iya teh? Atas. Nambah seberapa kali? Ayo di abin ama, nambah tilu kali. Kantos, iya, juara? Tacan. Itu di kelas naon itu? Di kelas B. Be Alit Ci Ageung. Kumaha tah eta teh? Antara kumaha? Jadi timangana mun genep 5. Oh, janten tiasa KB, tiasa KC. Gitu. Ajeng deui ka dieu. Di saya Sadewa sane. Puspa. Nah, hayu di ditu nu Sadewa. Tilas kanangna. Oh. Salah sama pamali ya teh. Oh, pamali. Sabe teh? Sade waktu jadi nantinya Puspa. Terus apa dia? Atau si nama namanya nate Oyak di Nugaduh nama. Di Nugaduh nama, ya teh domba di mana? Di... ya, Dian Ener Arjasari. Oh, Arjasari. Kantos juara ya, Tachan? Kantos di Anjuna nama. Mau di abis acara namanya gitu. Oh, iya. Gimana sih, asar ada Agung gimana? Agung yang di A. Oh, di A. Di mana sabraha? Di mangana teh 7 genep. 7 genep. Tiasa KBO ge berarti kan gitu. Tiasa KBO. Tah sata acan lajeng kana sanes ye pemain nu narasun ka abi nya. Kan sering aya nu narasun, sering aya nu komen teh kieu. Ah, cenah eta teh domba-domba na teh bade diical atawa napi moal. Ada sadayana ge calir. Oh, kitu. Sanes saya mau petungkul gitu. Kan kudu aya jiwa bisnis. Saya paribasa gini sanajan duit saku mah oge aing ngaduhungkul mah cenanya ka CF rek artos sakarung oge ku ngaduh mah ka CF. Bener tak kedah rada ngagolang. Tah ieu aya asam supiral di para pamilonnya viral di wae ieu Padepokan MDH teh masih ranoe domba anu mewah cenah anu mararahal cenah itu oge usahana kana naon cenah kitu tah. Apakah naon gitu aya hal-hal anu ieu gitu. Pertamaan pemuteran tino domba oge. Oh, gitu jual beli oge nya.
Ngicaan ieu ngagaleuh nu ieu. Oh. Aya langkungna galeuh deui tah kitu parang. Termasuk anu kamari teh anu ka Haji Irwan nya. Oh, si Hilal. Eta viral deui wae da matarik ti MDH teh cenah nya. Meser deui nu sanes kitu nya. Nya. Tah lajeng deui kana ieu ye. Si Manis. Saha ieu teh namina? Jelita. Jelita. Nah kan domah teh jalu. Nah betina nami Angelita. Dina mi Angelita teh pedah bapakna namina Jelita Ahmad teh kata sami keur itu Jelita. Asal usul bapakna? Terang teu. Jelita anu ti Ranca Bango. Henteu namina kan domah teh jalu. Nah betina nami Angelita. Aduh kan. Ka anakna gitu. Oh iya iya. Angelita deui. Itu anu kamari juara teh di semi sanes. Nomor 2 kali kana semi teh nama teh mun alhamdulillah dua kali dua anana. Anana. Juara ka sabaraha wae? Anu pertama mah panginten ka 3. Anu kamari panginten ka 4. Oh, kamari ka 4. Itu di kelas naon ieu teh nama teh? Di kelas B. Oh, di B di mana sabaraha? Di mangana 67. Cerita itu domba ti. Mati Garut di Ranca Bango. Di Ranca Bango. Jelita tanya. Jelita kieu sih da emang asa kumaha nya. Secantik jelita. Cantiknya. Cantik. Tah ieu pajang deui nu sanesna. Kita sana mana teh? Gelar. Sami di ete bapana namina gelar henteu. Oh, sanes. Oh, benten ieu mah nya. Benten ieu mah. Kumaha asal usulna gelar teh? Ai gelar mah. Ya abi teh pertama nama nuju naon ya kan bahasa kata teh. Nuju ngahulang. Nuju ngahulang. Pas anak doma ieu teh. Jo aya nu ngalewat gitu. Aya nu ngalewat gelar. Gelar. Ai mana we teh gelar teh saking kunatasna gitu kanu galar kanu teu acan fungsi kangen gelar eta doma teh. Oh kitu teh acan ngan teh sugan we atuh gaduhan galar. Amin gitu. Amin kantos jaban ieu kantos jaban omong teu acan lah kanu juaraan mah da nya anom kene di doma na hmm latihan gitu nya. Alhamdulillah ieu teh kandang padepokan MDH teh di dieungkul. Aya dua tempat. Aya dua tempat. Sapali di dieu sapali di tonggo. Ditonggo. Dan ditonggo mah panginten doma anu ngarora hungkul. Teta anu kalaritu jajalon nya. Di luhur jajalon. Malah buaan. Pami ternak oge okay, henteu. Ternak aya yeung uwa ternak mah gitu. Oh ieu mah uwa. Oh ternak mah di dieu nya. Ternak mah di dieu. Ieu mah bikang-bikang kalaritu nya. Bikang. Tah kemari viral deui wae ya teh nya. Terus viral deui kitu. Wae. Eta nu sambung cenah domba teh cenah nya. Oh, si Ceng Ho. Ka mana eta domba teh teu aya di dieu? Oh, dipoyankeun. Wios teh sawios di sepil video. Sawios mangga di sepil. Oh, siap atuh hayu-hayu. Sareng hayang ningal kitu hiji ieu. Iya. Domba teh nu mana wae bebas kencarkeun. Nu mana atuh nya? Iya. Ah. Ya sok bebas. Tak iya atuh tah cenah. Oh iya. Yang oh iya atuh cenah kin. Dua nana we tuh. Dua nana kencang. Spiral deh teh. Ka jalmi oge tos kieu nya komo ka domba nya dipancuhna ih. Tah tadi teh teu acan katinggal kumargi tadi teu acan katinggal eta domba naon bulu anu hideung aya bodasan teh sawer saurna saun anu sepuh mah bulu bagong sanes sebatna teh ieu teh
Kawit nama itu hidung mun jantan aya podasan itu teh. Oh. Ti ieu nama hideungnya sana teh. Kawit nama hideung ieu teh. Ieu hungkul deui nya nu ngabodasan teh nya. Ieu hungkul. Aya kitu nya sepuh kapungkur teh tah kitu. Tah ieu lajang deui kas tah ieu cenanya viral teh. Ite do mati mana ite? Do mati Majalaya. Di Majalaya nya. Di Majalaya keneh ya oge. Okay. Majalaya deui wae. Cobi kapal dia mah rada indah. Nah. Latihan. Timangan sabaraha data acan ditimang nya. Kinten-kinten sabaraha? 55-an lah. 55. Tapi dina foto mah asa agung loh matanya. Ketinggalan dina foto mah. Bikin mah alit. Ngarara ageung gitu sifat tulang anak mata kenyataan. Oh, nya nya. Ieu sami pada dical deui nya. Dical ai ka hartos mah gitu. Nya. Berarti ti dieu mah kan setiap kandang teh aya kanya ah cenah ieu ya, mah mal ical cenah jima cenah. Di dieu mah henteu nya. Aya hiji pangitu. Nu mana tah? Kencana wulung ageung. Oh, nya eta tah. Di mana eta domat teh? Kang luhur eta mah disimpenna. Oh. Saya yeus ninggal. Mangga hayu. Ah, siap, siap. Cengho teh ieu geuningan yeuh penampakanna teh nya. Cengho. Cengho, cenho. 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 Kan di cengho cengho. Da da orang Sunda mah. Heh, orang Sunda mah ngomong cengho eta. Cengho. Mengerikan gitu. Kinten-kinten pamaya nunawis ayeuna. Aku ayeuna mah kehela gitu. Kehela. Masih kene nya ah nya. Teh nama ge sabaraha minggu atuh nya? Nya teu acan lami gitu. Ya teh turunan nu mana? Sawerna mah anak si Mutu Gading. Si Mutu Gading nu Gading Kapungkur. Nu saha teh? Usahanya Mutu Gading itu hilap dia. Itu turunan si Mutu Gading. Iya, turunan si Mutu Gading. Di Majalaya, di kenehnya. Kita Majalaya. Tapi kan domba teh domba Garut. Nah, bet. Tapi sesera di Majalaya yang oh, Kang gitu. Tangkas. Oh, sarayana oge di Majalaya nah, denya Kang Tangkas mah. Di Kapungkur da nya tos lumrahna Majalayaan gitu domba Kang ngaben mah. Oh, nya pami perkasepan nu kararasep. Pusatnya di pusat. Ya. Gitu geningan guys. Gitu geningan tah hayong kaluhur cenah hayu siap atuh gas. Nah kita sekarang berada di kandang kedua, di kandang kedua padepokan MDH tim. Sebetulnya kandang pertama di sini awalnya, cuman nambah lagi. Oh iya, kandang kedua tanya. Kandang kedua itu nya. Kandang kedua. Nah iya baik. Iya ya di dia iya. Pan di sana di heula gitu. Oh, siap, siap, siap. Oke. Okay. Alah iya seueur geningannya. Tah geningan. Sata acan ka ditu mah di dieu kanang teh. Iya, sata. Oh, itu mah nu no enggal. Enggal itu mah enggal. Oh, iya iya iya. Iye bade de nya bade di alukeun ka nganap. Nu ieu teh. Kanu tadi nu aya balong ya, tadi. Aduh, mun mah sadayana di ditu atuh ngagegeun di ieu. Oh, iya iya iya. Ah ieu saha ieu yeuh? Si puber ya teh. Oh, ieu si puber-puber teh nya. Di Cigenel mun baju teh damang salirana pangenten kamari mah kamari teh nya dicobian deui mah normal deui gitu. Saageung mah teh 70 kilo ayeuna mah timbangan ieu teh nya 70. Pantos juara di mana wae ieu juara mah tacan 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 pantos mah amat demah ieu mah. Oh gitu nya kamari mah teh damang salirana. Oh iya. Puber tehnya. Ya iya. Ah iya iya bulu bulu langka itu. Bulu langki. Bulu si angling ka punggur Mbah Aceng. Oh iya teh. Ya, bulu nu kieu.
Asa tacan pernah ninggal ieu mah? Da tacan kana di cacana ta. Ieu mah bukun cina. Oh kitu. Saha ieu teh namana? Saha ieu teh namana? Semut merah. Semut merah. Semut merah. Ageung do mah teh nya. Ageung. Sa tacan kantos deui ninggal bulu kieu nya? Muhun da langki ninggal bulu kieu teh. Oh iya, kencana wulung teh gini kan. Iya, kencana wulung teh. Tah, ya juara di mana wae ieu teh? Manis dua kali ieu teh. Das di Citi. Kontes. Kontes. Semi. Semi. Semi terus terakhir itu di mana? Di Citi Citis ya terakhirnya dua kalinya. Citis dua kali. Di Citis ke sabar aja. Di Citis anu pertama teh dua kedua. Anu kedua teh. Anu kedua ke sabar sih? Ketilu ya? Ketilu, anu kedua mah. Kumaha ya teh nu bener teh nu mana? Katilu anu kadua katilu. Anu kadua katilu nu kahiji kadua anu kadua katilu. Timangan sabaraha ieu? Timangan teh 80 kilo pas. Oh di A. Sanesna ieu teh sanes ieu teh kojo naha bet disimpen di dieu? Ai panemo jantan bade diternakeun di dieu. Oh kitu. Mana WT nu spesial mah di ditu. Dina Yuswana tos nya tos cekap. Nah, rencana teh tahun ayeuna terakhir di Abena teh. Iya teh. Ya, tahun ayeuna teh di Abena. Do mati mana ieu? Sumedang. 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 Palih dia mah bikang. Bikang ieu mah. Set. Ya anak nu mana ye? Ye teh anak nu ulung. Oh nu eta. Anak nu ulung. Kadena deui. Tapi pamisa ageung kita di sepatu teh naon? Petet jajalon. Petet. Oh petet kene ieu mah. Iya iya anak nu mana ye? Ya anak si Priangan. Priangan nu mana? Priangan anak ieu mah. Jangan ngagale timang Depi. Iya teh. Anu tilu teh nya. Iya. Anu timang Depi. Eh iya iya. Ieu mah ti leles. Paing. Cuma leles. Oh iya, tak iya jajalon teh. Calon ya calon. Set. Bisa ya? Iya mah. Brengsek. Brengsek ke iya. Brengsek nama tanda kejedok. Nah iya iya. Jumbo iya mah. Oh iya mah geng iya mah. Atas umuran udah gimana? Atas sama atas umuran. Di pamijah hanya radi canak li. Aye di aban kene mah di aban kene lumat. Oh gitu. Di aban kene. Timangan seberapa tuh? Timangan atau terakhir nimbang tuh 87,5. Allah. Tah iya iya saya Cina. Si Cina. Iya bang. Pada sipit. Ya pada sipit tapi si Cina. Saat acan pernah ninggal ya mah? Acan dah, namanya pada di aben-aben dah. Atau kayaknya dong. Oh. Namanya pada di Kalapang Green. Di B ya mah? Di A? Di B, pada ke A bakal latin. Terus pindah nama. Mantap. Asalna mah kanang nate di dieu sadayana mah nya. Asalna mah di dieu sadayana. Dialihkeun ka anak sapali. Tah, iya iya si hitam manis. Si hitam. Timangan sabar ieu? 57,5 kamari. Biasa agungnya. 57,5 itu.
Yuta domat domat di mana nu hideung? Domat di Haji Irfan. Yuta oh si sa si awas. Masa di Citis gitu. Ya, ya di Citis oke. Okay. Yo. Iya. Palingan asa. Oh, saha ieu teh namina teh? Ayeuna mah namina jantan semawar hitam. Eh, asalna? Asalna teh sih. Karan semawar hitam teh bae asalna. Nah. Si Gangga. Oh, si Gangga. Sana. Tadi mana waran umungkulnya? Ya mana anak kan jadi umungkul ya. Oh iya teh anak bibit umungkul. Bibit umungkul. Anak bibit umungkul. Iya mah kosong? Kosong. Ya anak kemana ya? Iya mah. Kalau bisa itu kan nubok tas lah pemegang. Kan nyak iya mah dah. Ah, sama iya weh umungkul ya mah. Hmm. Daging. Oh iya, hayam teh gini nya. Hayam teh, hayam jadi. Pemi manukna? Gilebet manuk. Itu gini. Sausul MDH tehnya. Mantap. Berarti total sadayana teh sabaraha perekuan MDH teh domat teh? Pamingarit di sehari seberapa karung? Nang ieu teh 2 karung. Sehari teh. Ya, sehari teh. Ya, nang sekarung. Tuh ngari-ngari teh di dia mah caket sebenarnya. Caket di dia mah paharitana. Mantap kah itu beres sadayana gini alhamdulillah. Tur nuhun mangga pami bade taros-taros pangintenna. Tiasa langsung ka nomor di handap. Pami igena naon igena? MHX SM. Oh gitu. Oke di spill oge nya di dieta. Tah. Oke siap atuh hatur nuhun pisan. Masyaallah, lancar segala rupina sareng domba-domana sarerehat oge juaranya. Hatur nuhun. Assalamualaikum.